تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Jadi sakabe kewajiban ditetapkan ku Allah ka urang, salat fardu, salat puasa fardu, salat sunat fardu, pokoknya puasa fardu, haji fardu, jihad saja bida. Ya pegawaian taat ditetapkan ku Allah wajib ya. Pastina Allah ngawajibkeun ka urang teh hakikat nama lain naon. Hakikat mah supaya orang suka surga. Bodoh aja lama mungkin benar. Aujaba alika wujuba khidmati. Allah wajibkeun ka urang, wajib taat, wajib khidmat ka Allah dina zahirna mah gitu. Boga salat subuh teh keur sare. Boga ngaji teh hujan ge pokomo. Boga memperjuangkan agama teh. Ya. Zahirna mah memang diwajibkeun ka Allah. Zahirna tegenahan jeung nafsu teh. Wa ma aujaba alika hakikat nama Allah teu ngawajibkeun ka anjeun dina hakikatna jeung dina buktina. Eta kewajiban jeung taat tadi illa dukhul jannati angin kana asup ka surga. Hakikatna ngawajibkeun asup ngan kunaon make diwajibkeun kana taat. Sebab lamun teu diwajibkeun diancam jelema bogakeun kana taat teh. Moga kana taat teh. Bae diiming-iming surga diiming-iming surga, maka dipaksa walau kewajiban gitu. Sebab kalau diantepan diwajibkan mah hudang, sanajan diancam ku neraka kan baru hudang kieu mah teh. Balikan deui kana macul. Lamun macul digaji sapoe tong kriting lah diisuk ti kalohor. Ya atau gede tinggi mah 25 juta. Kira-kira lah, ku dipaksa mah siap para cukup. Bahkan maksa kita iman. Kurang, gawekeun macul. Dipaksa mah eta jelema siap macul digaji 25 juta. Ataupun dipaksa bahkan datang. Tukang ojek pindah heula kana macul, ti garmen ge pindah heula kana macul. Pegawai negeri ge sementara cuti heula pindah heula kana macul 25.000 tisu ti kalohor. Kan 2 juta ti kalohor. Gede? Dipaksa mah kira-kira lah. Digiring-giring mah. Bahkan maksa yang kita terima. Ekenyakeun kesawean. Ekenyakeun je. Gede mana 25 juta di surga. Ai ngomong nama gitu saudara. Aing ngomong nama gitu kagak oke gede 25 juta moal karena yang gitu teh. Tapi kenyataanna lamun dipanggil ku Allah Akbar enggak subuh duhur asar datang ke jelema. Teu datang, tapi lamun diumumkeun 25 juta. Jika nama awewe ge ngadana hayang jadi laki dikubisan jika nama. Yang penting maju aing nama. Sebutkan laki kita pakai cara pakai naon pokoknya tukungkeun pokoknya mah kumisan dikumaha seperti laki yang penting 25 juta sebab katanya manfaat. Ayeuna dikalikan 25 juta kalikan karena sebulan sabaraha bagus mikirna gede emas kemudian kalikan sama kalikan dika setahun sabaraha gitu tapi ka duitna cenah kusek mawat jelema capek teuing maju lah tuh tuh ari diibing-ibing ku padilah anu nyampak kabeuki nafsu jelema mah harudang jelema teh teu kudu sia maju gaji ku 25 juta teh kudu bahkan lamun ditolak ngancam jelema kunaon mereka diterima kuring henteu pan kitu Allah ngawajibkeun ka urang khidmat ka Allah alias ku ibadah ka Allah teh hakikatna mah ngawajibkeun hakikatna mah ngawajibkeun ka surga Allah teh dina ka surga. Tapi ku sabab jelema bodoh jeung tolol gitu. Tentang inas maka Allah make aturan wajib. Anu eta wajib seperti rantai digiring Allah. Nah ku sabab jelema teu ningali surga gitu. Maka bogakeun maka ditetapkan kalau kewajiban. Dan
ka Allah mah hakikatna naon sih ai Allah lamun sakabe kurang suka itu ibadah ka Allah rugi teh Allah teu waniun aya alamin Allah mah teu butuhkan apa jelema nambah manfaat teu jangan jadikeun madarat teu ka Allah subhanahu li annahu ta'ala waniun an khalqi Allah teu butuh tina awal makhluk latan tawatu teu ngajadikeun tambah kerajaan Allah teu ngajadikeun manfaat taatna makhluk ka Allah wala tadur masih teu ngajadikeun madarat maksiatna makhluk ka Allah wa innama awjabal amali pastina kunaon maka diwajibkeun amal ka makhluk lima yanhim min masohim kusab barang nu bakal balik manfaat ka eta makhluk diwajibkeun tadi teh wa huwa dukhulul jannah nyata mantap ieu kamari serangkeun lamun anjeun boga keyakinan nu bener ngeunaan akhirat bener yakinan karena janji Allah yakin ke akhirat yakin karena ancaman Allah yakin karena janji Rasul yakin karena ancaman Rasul yakin tentuna anjeun bakal ningali akhirat leuwih deukeut tibatan salengkah jeung kudu ngalengkah leuwih deukeut tibatan lengkah jeung tibatan salengkah jeung anjeun bakal memandang dunia ieu nu dipuji-puji di alam dihebat-hebat diperebutkeun di kapasea teh laksana gerhana matahari siang total dibandingkan jeung akhirat eueuh namunan surung di dunia dibandingkan jeung akhirat mah tapi kusabab kurang teu yakin anu bener teu kuat yakinan maka bapak sadayana eta akhirat teh kalah keyakinanna ku janji-janji dunia janji dunia mah nyanyi dan tadi macul tadi macul 25 juta juga nama 15 juta bapak kene bapak 15 juta 10 juta deh bahkan jika 1 juta enggak poe ge di Bogor ge daratang juga nama masalahnya janjina cek dulu tuh gitu akhirnya dibandingkan yang surga namun ayah amal hiji kurang diterima ke Allah cukup sakara salamatnya terus akhirnya surga namun orang akhirnya habak-habakan digaji 25 sesa umur misalkan 40 tahun sesanya 20 tahun macul digaji 20 juta mau bisa kabeli se-Indonesia mau bisa kabeli sasuka bumi mau aja kan nama tapi lamun orang ngajarankeun tugas di Allah laqadwatun aw rawhatun fisabilillah khairum minad dunya ya ari urang gerak di agama Allah ibadah ka Allah sabalik pagi sabalik sore di jalan Allah lebih baik tibatan isi dunia jeung saisina eleh kabeh oge tak ketika jelema datang ke Rasulullah SAW ya Rasulullah eueuh jelema teu aya jamin leuwih untung tibatan abdi naon kitu sauna abdi dinten ieu kengeng emas 400 rupiah coklat 400 rupiah 4 kilo lah aya ke 12 kilo emas 12 kilo gitu terus naon deui untungna untung ontareuneun 2 eta ontareuneun teh kebanggaan urang Arab Pak wa idza isya'u utilat di mana ontareuneun dibiarkan begitu saja kiamat jadi jelema anu tarina nungguan ontareuneun ngaluarkeun anakna pas kiamat ditinggalkeun nah ontareuneun kebanggaan urang Arab ditunggu-tunggu emas 12 kilo seberapa kali kena emas 12 kilo ditambah ontareuneun 2 teu aya Gusti jamin tibatan abdi untung ayeuna cek eta jama pengen Rasulullah maka Rasulullah langsung belaukeun hayang teu anjeun nyaho aya jelema leuwih untung tibatan anjeun pagi ieu aya Gusti kitu aya jelema tadi pada subuh maca 2 ayat Al-Qur'an eleh keuntungan anjeun tadi hakikatna mah teu banding dibandingkeun jeung 2 ayat teh teu bandingkan supaya jelema yakin ku 2 ayat ge nanaonan untung anjeun teh pada subuh sekarang tadi 2 ayat aja nanaonan tak keuntungan anjeun pas 12 kilo ditambah ontareuneun kedua lain ke Allah ibadah teh lain jeung deui nya lamun urang diwajibkeun 60 tahun ibadah terus we ibadah hayang dibere surga ku Allah anu sakitu lilana eueuh tungtungna pan lamun rek aing nyaritakeun banding tongok gede mana jeung hayam jagonya pasti atuh tong sok nanyakeun kitu geus budak mah mah tongok gede mana nya gede hayam jago tapi tongok bisa ditinggali leutikna sakieu atau sireum lah tongok mah jelema teh nyaho deuna mah sireum gede mana hayam jago
sabaraha kalian sir lumayan jago duka 1000 duka 1 juta. Tapi eta sireum gede mana jeung gunungnya gede gunung. Perbandingan sakumaha duka sakumaha eta. Nah tetap gunung bisa diukur bisa dikulingan. Perbandingan sireum kana hayam gede hayam jauh. Karena gunung wah seserian jadi masih ngabandingkan aja sudah politik sireum jeung gunung udah SD ge nyahoun atuh. Tah perbandingan lila akhirat jeung dunia mah sireumna duniana akhiratna gunungna itu perbandingan dekat itu. Perbandingan dekat atau perbandingan dekat akhirat mah eueuh tungtungna. Bapak nyeritakeun tungtung lamun 1 juta tahun, 1000 tahun, 1 miliar tahun, 1 triliun tahun, 3000 triliun tahun, 1 triliun kali 1 triliun kali 1 triliun sabaraha eta? Ya lihat. Tapi aya tungtung aya. Yang kita bisa ngitung. Lamun urang ngitung aya 1 triliun kali 1 triliun. Jadi 1 triliun 1 triliun pangkat 1 triliun we. 1 triliun pangkat sabaraha jumlahna sekian. Aya tungtungna? Aya, pasti aya tungtungna. Akhirat mah eueuh tungtungna. Deuna coba dibere surga eueuh tungtungna. Bari geulis, indah, mudah, ngeuneh. Tapi betah di dunia teh. Tah, maka kusabnya jelema leleh jeung teu tangeunaskeun agama, aujaba alika wujuda khidmati. Allah tetapkeun wajib ka maneh. Sabab teu diwajibkeun maneh lumayan subuh ge diwajibkeun acak neraka teu udang bae. Deneng-eneng ngaji ge bukan jelema teh. Sajelema anu datang ka pengajian maka fisabilillah. Terus teh bingungna teu bisa wae teh katalar dia teu bisa wae. Sarua jeung kiparat kana dosa. Muka kita dibulak-balik dibere ganjaran tasbih embung ka jelema teh. Sakali we. Coba tinggali ayatna. Tong mari nyaritakeun sholat wajib ieu mah. Nyaritakeun tahajudna. Tahajud teh wajib sunat. Sunat. Muakkad. Eta ikhtilaf ulamanya. Kuat mana tahajud jeung qobliyah subuh. Eta anyebutkeun qobliyah subuh. Anyebutkeun tahajud. Kade qobliyah subuh ulah katinggalan Pak. Qobliyah subuh ulah katinggalan. Sing kumaha mata supaya ulah katinggalan ku imam, kudu mah imam datang. Sebab ikhtilaf ulama antara afdal mana qobliyah subuh jeung tahajud. Qobliyah subuh pan gitu. Rakaatul fajri khairum minad dunya biha 2 rakaat. Fajar alias qobliyah subuh lebih harus dibatan dunia jeung coba itu harus dibatan sih. Bapak usaha mana? Yakin teh? Yakin. Itu yakin memang ngaji atuh. 2 rakaat mah subuh. Lebih harus dibatan dunia jeung saisina. Ayeuna 3 kali subuh, 4 kali subuh, 5 kali subuh, sanak eleh. Terus tahajud, tahajud memang geus katingali pahala kena Quran. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Jadi jami-jami ada tukang tatajapa junubuhum, tukang ngerenggang namun beteuna tongongna teh tempat syariat. Yaj'una rabbahum selalu ibadah ka Allah khaufan wa tama'an, sieun ku adab Allah, mengharap rahmat Allah. Ta'ala menjelma nu istiqomah tahajud teh penting fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Moal nyahoeun zamanna oge. Naon kalimatan nu disebutkeun ku Allah nu matak bengong panon mereka. Bengong beli ku bunga teu ngicep-ngicep. Ladang naon teh? Kunaon eta tahajud make disebutkeun teu dibejakeun ma anu roat wal udhun samiat. Teu dibejakeun ayeuna sekian nu matak bengong ka ditu. Sebab tahajud teh amalan infiradi. Beda jeung berjamaah, amalan urang jeung Allah. Jadi ku sabab ieu tahajud amalan langsung jeung Allah Subhanahu wa taala. Tekan tinggali ku jelema mata bae tahajud mah teu kudu gandeng, teu kudu deheman. Orang patmo direket-reket. Tong gandeng ku batur tahajud mah. Maka pahala ge ku Allah teh diberi nyawa ka sakabeh mah. Naon tah? Min qurrati ayun. Moal nyabut ka bunga panon. Naon cenah ka bunga panon teh?
kan main mengaji jeung lalakinya nya. Jadi kita bakal diberi bidadari. Subhanallah. Ngawangkong dah hukum 40 tahun Pak. Kieu teu ngiceup-ngiceup. Kun eta ulah tiba pan akhirat tungtungna. Ngawangkong eta malik-malik teh ka dieu we. Geuning kata bohong teh cangkeul dari akhirat cangkeul. Cangkeul mah di dunia. Cangkeul di akhirat cangkeul mah ge surga. Kurang di surga ka cangkeul itu. Ngaji mah cangkeul. Malik ke dia 40 tahun. Sebut kuroto aing teh kitu. Barulang sok hayang pun kitu ngadoa sareng Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. 40 tahun. Tanggal 40 tahun balik dia ke dia 40 tahun deui mah. Nu ieu geulis deui gitu 40 tahun. Kemarin laki ya udah bawa ini pemain ngaji. Cek ibu-ibu aya aing ka bagian naon atuh di ditu. Tak ibu-ibu anu saleh anu salehat bahkan dijadikan ratu bidadari inna ansya'na hunna insya'a. Jadi sagoreng-gorengna jelema di ditu umat Islam anu mungkin bener itu bakal diberi 74 bidadari nu 72 langsung Allah nyiapkeun di surga nu 2 bawa di dunia. Anu ku Allah diservis luar biasa inna ansya'na hunna insya'a. Ibadah ngan sakedeung di ditu cikruh salilana pirang we eta. Anjeunna pan di alam dunya mah ningali TV kieu gugut ketumpul atuh da. Naon ka lieu-lieu cek urang mah. Tapi di akhirat mah hakikat asli. Coba tabakuran. Tapi eta diwajibkeun kalau teh ka surga momen jelema teh. Allah ngawajibkeun ieu taat ka maneh umat ka jelema. Hakikatna mah lain ngawajibkeun lain nitah maneh ka surga. Nah sahabat, kalau itu butuh ibadah urang, ayeuna satu manis supaya ka surga. Ela menjelma kafir kabeh jelema Allah gitu. Duh, rugi aing mah nyembah pisan. Emang mah bos. Aing lamun ayeuna hiji jelema jadi bos, jadi seorang majikan tuluy kabur dununganna ditinggalkeun. Majikanana ditinggalkeun. Bujangna idit, pegawena idit, tukang nyantul idit, supirna idit. Rugi teh, Pak. Aduh, aing ditaheun pisan euy. Ngerek sorangan lain beungar atuh kitu mah Allah mah sanajan sakare jelema teu ibadah Allah naon rugina mane ngariung kabeh sakabeh makhluk jin jeung jelema kabeh tuluy dikumpulkeun dipilih nu taat-taatna mazal fil mulki syai' teu nambahan kerajaan aing situ wala an awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum lamun mane awal nu akhir jin jelema kabeh dihijikeun kabeh dipilih nupang nawana ala afjari qalbi rajuli bae nupang jahat-jahatna dihijikeun tapi ka aing moal bisa ngurangan kana kerajaan aing moal bisa ngurangan kerajaan aing nah misal kitu innama ya'malukum amal maneh teh keur maneh siaratum ku aing eta amal maneh teh dituker maneh lain keur aing teu ngawajibkeun Allah ka urang ulah salah dan memang kita ibadah kalau sesuai dengan awak nafsu kita subuh 2 rakaatnya kemudian aku serek-sarek kudu hudang kita ke surga namun tidak mana kerpeting pukul 1 salaki datang assalamualaikum waalaikumsalam udangkeun atunya buka pantok heulana atuh udangkeun ke heulana atuh bedanya tahajud atuh kita tahajud atuh ke heulana atuh udangkeun sare deui majikan heuingkeun we ya duit sabaraha sameter 100 ribuan udangkeun udah mas di mana tunuh teh teu langsung make ciruh sameter tika subuh mah kieu geus beres itu kieu we beuni ku bunga nika susah kan itu na meulikeun aku ka mana ieu sameter atuh udah nunutan teh nama kita nunutannya nah sahabat sebab nyampak kaya nafsu aya sesuai cerita kesalahina dikira tidak bawa apa-apa ternyata mengejutkan juga ya katanya ipek ada bandingkan tahajud gede mana aja 100.000 semeter
Tapi udah tuh. Terus ieu maca Quran satamatan lila mana jeung ngitung duit sameter atau 2 meter atau 10 juta tipe atau 5 juta lila mana jeung duit sameter bari sameter tepan panjang eta. Untung mana pahalana sameter duit jeung milik mayata jeung maca Quran misalkan sajud untung mana kira-kira ya Pak nanyakeun ka sampean pahalana gede mana eta 100 ribuan sameter jeung maca Quran sajud gede mana bener jawabannya sarua kabeh oke tapi kenyataan lamun ayeuna dihitung sameter tamat moal tamat hes mah nunutan mah gembira mah tapi baca Quran karak 2 lembar sadaqallahul adzim tapi dana teh gitu keur ukur iman teh gitu nasabna sebab keyakinan orang lemah Nepika aya seorang ulama ngaranna Ibrahim bin Adham. Ibrahim itu anak raja apa? Anak raja Ibrahim bin Adham teh. Di bagian raja biasa sok temen urang mah sok moro kalau make kuda, panggadena make jubah, panggadena make bedil gitu nya. Baheula make pangan. Pas Ibrahim bin Adham ini cerita lupa cerita nanti seueur cerita nanti. Pada di leuweung eta di hutan eta muka kadangan roti gauk eta gauk wanian Pak terus yang ditewak kecok di paok hiji Pak lompat ibarat ku gauk dipacok cek Ibrahim bin Adham ini berani bener itu gauk katanya penasaran eta Ibrahim bin Adham langsung ditinggalian kawan eta gauk lompat kawan dikejar eta gauk gunung turun terus dikejar eta gauk di mana cicingna eta gauk entepna si orang teh si gauk teh eueup jeung init kayak tempat aya di Jiguha jelema di Barokot tukang dagang kubega di Barokot jeung geus sabaraha poe ti sabaraha minggu hirup keneh di Barokot tanya ari mana di dieu ti mana kuring teh tukang dagang di Barokot di bawah barang kuring terus kumaha masuk peredaan ngapain bedak teh gaok teh bedak teh jadi wa ma min dabbatin fil ardi ai gauk akaran teh di pirang bisa gauk Allah ayeuna lamun jelema di jero guha atau di beungkeut dicancang dan juga di dahar lagi di kalau melalui gauk cek Ibrahim kenapa saya takut oleh Allah Subhanahu wa taala dahar langsung mayana lempang ka Mekah kerajaan ditinggalkeun Pak Ibrahim pan dicari begitu teh ditinggalkeun teu Mekah saeutik ketika cari Ibrahim subhanallah nabi ka eta jadi wali Allah saha teh Ibrahim bin Adham dikabul dijabah doa lagi makanya jelema papangiai di basisir laut pakai pakaian cupang caping Ibrahim bin Adham beda dengan dulu pada jelema air lain dibalik tidak beungar karena miskin sesenengehan di jalan pernah jadi kieu iya mah ninggalkeun kabeungaran ditinggalkeun ku sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pakai baju soe di kaputan ku jarum ayo kenalan dia Ibrahim bin Adham anak raja seperti begini kenapa kau dulu begitu sekarang begini kenapa kehidupan anda ditinggalkan anda cari hidup seperti ini dengan Allah anda mesti hidup benar maka ku Ibrahim bin Adham dialungkeun naon tah si jarumnya ka laut alungkeun saya nyaho dialungkeun ka laut geus dialungkeun ka laut keur ngabuktikeun ya Allah abdi nyuhunkeun jarum ya Allah pas nyunkeun jarum langsung Allah ngaluarkeun jarum tina emas ya Allah abdi mas sanes nyuhunkeun jarum emas upami abdi hoyong emas dulu kerajaan ku abdi ditinggalkeun abdi mah hayang jarum tadi maka langsung laut keluar tina sumutna ngaluarkeun jarum tadi teh ditelan ku laut dikelan dikobul mah tah kalau tah cenah lamun kuring meta pasti dikobul meta jarum dibalikeun ge dikabul Allah SWT hai Quran namun dulu saya hidup seperti itu dengan kemewahan sekarang saya kenal dengan Allah baik mana oh anjir baik akhirnya itu gitu mah maka Ibrahim bin Adham dikutip dari keterangan cek ulama
seperti Ibnu Qudamah. Ibnu Dahab pernah ngaji di Mekah mematahan murid-muridnya. Oh, kayak saat Allah, kehebatan Allah, nyaritakeun surga, nyaritakeun neraka, nyaritakeun kagungan Allah, kudrat Allah. Lamun jelema geus dipikir cinta Allah, lamun jelema geus dipikir ridho Allah, naon kahayangan dibuktikan kalau sebentar. Saudara-saudara cek Ibnu Dahab gitu. Lamun jelema geus jadi wali Allah Subhanahu wa taala, hek nitah kana gunung, bari nuju gunung. Hek nitah kana gunung, gerak maneh. Ngagoloyong maneh, eueur maneh. Pasti bakal eueur. Eta langsung gunung eueur kikituan. Maka cek Ibrahim, gunung tong eueur kuring nyontokeun. Nyontokeun. Berarti dia wali Allah Subhanahu wa taala. Nah gitu maksudnya. Jadi jelema-jelema nu deukeut jeung Allah seperti gitu. Tah ieu teh hakikat nama jelema-jelema diwajibkeun ku Allah, tahipat ka Allah, duhur, asar, maghrib, isya teh lain ke Allah, lain hakikat nama dititah ka surga. Ngatamun teu diwajibkeun jelema teh momongan hudang. Maka Allah diberi rantai kewajiban, diancam. Sebab Allah teu butuh kana amal jelema. Allah teu madarat dimaksiatan ku jelema. Wa innama aujaba alaikal amal, pastina Allah netepkeun ka anjeun atau ka semua amal lima yarji'u ilaihim min masalihihim wa wadkhulul jannah. Kusaha yang barang nu bakal kabalik ka eta jalma diwajibkeun teh nyaeta asup surga. La liyahsulalahu syarabun lain supaya tambah mulia Allah lain. Ia keterangan untuk menjelaskan yang sebelumnya. Di anna hasilahu, sebab hasilna eta ibadah annahu ta'ala yang Allah ta'ala teh aujaba ala ibadihi netepkeun wajib ka hambana taat atau supaya taat ka Allah likillati lihim ila. Kunaon maka jelema teh diwajibkeun ka Allah kana taat sebab jelema mungeun bangkit mungeun hudang teu tanginas kana taat pasaquhum ilaiha bisalasil ijab, maka Allah nyangga giring kugingan naon ku rantai-rantai kewajiban. Ayo sia lamun teu daek dicepot ku neraka ieu, dilebatkeun ka neraka. Hakikat nama Allah ngajulkeun jelema supaya ka surga. Wasawwahum ilaiha bidzalika, maka Allah giringkeun eta sakabeh jelema kana taat ku eta rantai kewajiban. Innama huwa li amrin, ta eta kewajiban teh lain hakikat nama kewajiban, lain hakikat nama kusabab aya hiji perkara bakal makhluk maka balik ke makhluk tadi nyata duhulul jannah, masuk ke surga. Mantap dina hadis tadi ngarasa heran Allah Subhanahu wa taala kahiji kaum anu digiringkeun ka surga make kudu di rantai sagala titah ngeugeban bidadari jika barang dahar di surga bari sangeunahna langgeng bari ngarangeun make digiringkeun ku naon ku rantai sagala di kudu pedangan sagala. Tah ieu teh nisbat ka jelema anu can kenal Gusti Allah. Judul baru, man istaghroba ayyun kidahullah min syahwatihi allati istaraqathu wa ayyukhrijahu min wujudi ghaflatihi allati istawlat alaihi. Man istahkamat bi syahwatu wal ghaflatu wastaghroba ayyukhrijallahu minhuma faqad istajaza fakanahu istajazal qudratal ilahiyatil mansubata ilal ilah wa fi madin nusah qudratal ilahiyatan nasabaha ilal azzi wa kana Allah ala kulli syai'in muqtadir. Ay ma'annahu ta'ala wasafa nafsahu bil ibdilal al-musya'id wa ikhrajihi min dhalika min jumlatil asya fa yanbaghi lahu ay yaqsida baba maulahu bidillatil ibtiqar fa asahu yusahhilu alaihi mastasabahu wa yudhiru fihi mastaghrabahu wa ya'tabir hadha al-ma'na bil hikayati allati tu'atharu anis salihin alladzina taqaddamat lahum fi bidayatihim az-zallat wa waqa'at minhum qabla taubatihim al-hafawat fatadarakumullah ta'ala bilutbihi wa asbaha a'malahum wa sabbah walahum kamudil bin Iyad wa Abdullah bin Mubarak wa Ubay wa Abi Iqal bin Mulwan wa ghairihim radhiyallahu ta'ala anhum. Man sasaja man istaghroba judul baru, sasaja man nuanggap asing, nuanggap jauh ayun kidahullah yan Allah teh moal nulungan ka manehanana. Jelema nganggap asing yan Allah rek nulungan manehna dianggap asing. Tidak syahwat da jika nama urang mah jelema golokot ku dosa, jelema beuki sare mah mungkin urang mah jadi jelema soleh. Nah. Urang teh pan jelema teh pan sok ku syahwat teh pan dikuasai, diperbudak ku naon cenah? Ku syahwat, diperbudak ku syahwat. Naon cirina ngarokok di antara eta? Namun eta ngarokok ini diperbudak ku syahwat. Itu kasih pun ngarokok tapi masa kieu. Da
tadi di malah geus sareng saroleh teu ngarokok kan di luar sebenarnya. Contohnya cuma disebut istihwat ini pan eta rokok teh ceuk agama ceuk negara geus diwarni jantung lagi katingali pan untuna kena pokoknya diberi penyakit lagi sebarang tapi tidak dipesnakan berarti istihkamat kata geus dikuasai geus dihukumi ku nafsu eta karena sudah karek ada ulah amak yang ngaji ya bahkan kudu sadar sebenarnya geus nyaho coba jeung dipikir-pikir ku urang eta nu ngarokok teh geura geus budak we nanaonan geura kasu bae ya alamun bahkan beukul geus budak we kieu pikirkan misalnya ayat ngamontokeun teu nyebakeun ngadakan haseup. Nah, tapi di patahan teu bisa. Aing kan jadi ngaji ka maneh par kitu. Ustaz lo bakene nu sok ngarokok. Berarti teu geus katutup teu deket aing mah. Geus istaraqathu. Geus istaraqat geus dipermudah. Istahkamat geus dikuasai. Nah gitu. Terus cik bapak, aing ketika paeh jika namu bisa eureun tinggal rokok bisa. Nah, saja mah nu menganggap asing yen Allah teu mampukeun nyelametkeun tina syahwatna berarti eta jama nganggap lemah ka Allah, nganggap apes ka Allah. Urang yakin sanajan kedul tahajud urang mah jelema seperti urang mah mungkin bisa salat pukul 1 nya jauh eta mah sahabat hadirin. Begitu mah wali urang mah alhamdulillah kabarengan subuh ge kabarengan subuh. Fokusnya akhirnya alhamdulillah orang mana mungkin orang menjelma seperti kieu mah cara urang mah semua manaon mah benar secara urangnya. Dalam menjelma misalkan ngomongna kitu anggap naon anggap ka Allah anggap jauhkeun kudu disalamatkeun piraku Allah nyelamatkeun ka tina satu urang mah bisa urang mah bisa. Aya jelema nu kieu jelema ngomong Pak ngaji urang mah kana ngaji urang mah bisa jeung urang sebentar ngomong kieu mah urang mah jika napa antara urang mah ngaji mah kudu saroleh euy pantara urang mah teu pantes ngaji teh beungeut bebekeun kieu mah jelema ngomong kitu bisakeun nya nganggap asing susah maneh-maneh atuh keluaran pasantren maneh turunan ulama urang mah jelema kieu atuh urang mah piraku urang mah boga ka masjid mah bisa urang mah jiga mah. Nah, jelema nganggap asing moal bisa Allah nyelametkeun kana syahwatna alias jelema moal selamat tina syahwat kecuali ku Allah wah Allah ge manulungan ka urang mah susaheun misalkeun moal urang mah jigana urang mah ditulungan ka Allah tah lamun jelema nyebutkeun nganggap asing yen Allah rek nyelametkeun tina syahwatna anu geus mulung kamana nganggap asing jeung nganggap asing ka Allah ayuh rijau minu juga geriah urang mah jelema poho ka Allah jika nama bisa euy urang mah jelema kopla jelema teling moal bisa jika na ieu robah tika moal page teling urang mah nganggap kitu ka Allah nganggap moal bisa keluarkeun tina telingna berarti eta jelema geus nganggap apes ka Allah subhanahu. Jadi kudu optimis urang teh mah sanajan kedul ge tulungan Gusti turunkan memang abdi teh jama kedul Gusti coba tangginaskeun abdi terus mampuan teh Allah ngarobah kedul urang mampuan teh Allah ngarobah eureun ngarokok ka urang mampuan tapi kudu usaha ngadua lain kieu ngadua teh kenyot dia salah gitu mah lain coba tina 10 kan sauriji kana salapan tina salapan kan sauriji mencoba aya ajengan pa di papatahan ngarokok cek dokter teh ajengan tong ngarokok nah teu bisa abdi mah coba aya ajengan Islam sok puasa sok ngarokok waktu beurang tah atuh tah ajengan ti beurang teh ka magrib ajengan teh bisa pirang ti magrib tidak bisa salam heueuh nya tinggal geuna ajengan Pak Bapak sok puasa sok muslim ti isuk sok ngarokok tah jadi bisa nahan eta eta kitu tapi karena dengan bakal urang kedul punten istiqomah teh tahajud
iya rata-rata di dia hudang tahajudnya anu pukul 4 pukul 1. Kira-kira hebat tak pukul 4 teh? Hebat di mana ya? Aya nu tahajud oge aya. Aya. Eta ngomong urang teh kana jigana urang mah euy. Hese robah dina urang we geus kieu mah euy. Geus kakurungkuy ge aja euy. Ngomong kitu nganggap asing, nganggap jajauheun Allah kudu ngarobahkan awak mah. Geus kieu mah urang mah susah euy ngarobahna euy. Mata kapalang gero eta gitu. Lamun geus kitu jelema nganggap kitu berarti nganggap apes ka Allah. Allah mah gampang ngarobah jelema tina teh eling kana eling gampang Allah mah. Badog gerot bagi gampang. Sok tah. Gampang? Gampang. Mata urang ka jelema tong sok moal setan. Jika ada malaikat tanya deui di alam kana langsung muncul. Ulah nganggap ka batu lo kitu. Arek kumaha teh eling na ge ulah nganggap kumaha. Saur urang can nyaho ujung kesudahan. Tukang sihir terang, tukang sihir oh. Sabaraha tahun jadi tukang sihir. Pan sihir teh kumpul belajar sihir. Tapi ketika bertabrakan dengan mukjizat, mudah bagi Allah ngarobah jelema. Tukang sihir pan dionampuk Firaun 4.000 tukang sihir pan. Anu kacelok bogo sebab zaman Nabi Musa teh nu paling dihebatkeun tukang sihir. Lamun zaman Nabi Isa dokter. Tukang bubaran. Zaman Nabi Musa tukang sihir. Sebab la'alla Nabi Musa supaya kurang ikut ke tukang sihir. Ketika bertemu dengan Nabi Musa, diajak Nabi Musa, iman nukia ente dulu Musa. Wa iman nukia wa iman ka apakah kami dulu menyerang aja? Silakan ente dulu. Maka tukang sihir ngalungkeun orangna itek-itekna jeung tamang orang eta nyang hareup ka Musa. Maka Allah Musa tahu sihir, alungkeun teh aja. Dengan anjeun sarua eta naon teh tadi. Itek langsung jadi orang juga digegelan, dilek-lekan. Eta orang tukang sihir kabeh. Lek-lek nyeun deui, lek-lek deui, nyeun deui, lek-lek deui gitu. Tukang sihir geleng kepala, gimana lawanan euy. Jadi kucinya jeung kucinya bau. Sideret lain lawanan lain. Sebab nyaho ka tukang sihir namanya. Aslina mah iman ningali orang yang sama asli orang. Ari eta mah hayalan orang. Lek-lekan kabeh. Maka sujud kabeh. Cerungkal kabeh Firaun mesti didengeng deui Pak. Padahal di orang usaha. Firaun sujud kabeh. Qalu amanna bi rabbi Harun Musa. Detik ini kami iman kepada Rabb Harun dan Rabb Musa. Firaun rasa ditapok wuduk banget teh. Era keluarga Cina. Tim miti RT tapi ka Perdana Menteri dionang kabeh Pak. Ngahadiran eta keadaan. Maka cek Firaun berok canggih. Aman tuh lau kebelaan adalah aku nggak tukang sihir nyerahkan mana? Kenapa ente iman? Karena Musa, memang kau kuring diizinan, lau kau tiana ideaku baru jelaku bebejan lah kuring atau pan menang kuring mana teh? Amun mana tetap bertahan kepada Rabb Musa, leungeut mana tetap hiji, suku mana tetap hiji, jeung mana bakal ditubres kudahan korma disopak lodongkeun, bres, jeung mana bakal disalib. Jadi tukang sihir eta tengalaman rotinan heula tukang sihir teh. Tahajud tapi pasti ancam lan siraka ala ma ja'ana minal bayinat. Detik ini saat ini kami tidak akan ngagugu omongan anjeun muamilu kana ancaman anjeun muasieun daripada kebenaran yang telah datang kepada kami dari Allah. Inna amanna bi rabbina. Saat ini kami iman kepada Rabb Allah, Rabb kami ya Allah. Yaghfir lana khotoyana supaya Allah ngampuni dosa kami. Wa khotoya yang kesalahan kami. Wa ma akrahtana alaihi minasir yang anjeun geus maksa kuring bieu ngalawan Nabi Musa. Allah khairu wa abqa. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman. Firaun jelema datang ka Allah kelawan maut mawa dosa gede alias sihir. Fa innahu jahannam bagi dia neraka jahanam la yamutu fiha wa la ya'tihi maut. Can ngalaman salat, can ngalaman ngaji, patepung jeung kebenaran, robah hirupna, sujud diancam, dibunuh kabeh Firaun. Pemimpin atau dibunuh kabeh. Jadi tahu keheulanan. Kenapa? Sebab Allah gampang marwah jelema. Ieu cik Imam Ghazali, ieu teh rahmat Allah ka tukang sihir. Ujung-ujungna rahmat Allah padahal ti mimiti kiri tapi jadi anjing teh gede teh. Tika pake barabak semplak. Eta teh lain sakedeuk waktu puluhan tahun bahkan era mungkin 60 tahun waktu. Tapi ketika sujud langsung
ditubresan ku Firaun kabeh, disalib kabeh teh nyesa kabeh itu Mesir. Balik itu Mesir tetap kuat nazarnya tidak. Sebab ketika sujud tadi tukang sihir ditinggalkan karena surgana Allah Subhanahu wa taala. Gampang ke Allah ngaroba gampang. Mata kalau menjelma manista beroba ayun kita Allah min syawati wa yukhrijahu min wujudi qoblatihi. Pakon istajazal qudratal ilahiyah jelema nganggap asing maka piraku Allah arek ngalepaskeun kuring tina syahwat kuring. Piraku Allah arek ngaluarkeun kuring tina pohon kuring jeung tina teuing kuring. Nyebutkeun piraku nganggap asing berarti nganggap lemah ka Allah Subhanahu wa taala. Atas mah. Jadi kumaha atuh carana? Jadi allati istaulat alaihi minan man istahkamat bi syahwatu saja man dikuasai ku syahwat jeung ku dikuasai ku teh eling jeung asing. Piraku Allah bisa arek ngaluarkeun kuring tina teh eling ieu. Piraku Allah arek ngaluarkeun kuring tina naon? Nyalakeun kuring tina dikuasai ku syahwat ieu. Berarti ada jamaah nganggap lumayan nganggap apes ka Allah. Nah sebabna wa kana Allah ala kulli syai'in muqtadir. Sebab Allah mampu ngarobahkan segala perkara, mampu di antara kemampuan Allah teh ngarobah jelema teh eling jadi eling, nyala ngarobah jelema anu dikungkung ku syahwat dikeluarkeun ku Allah tina syahwatna. Urang nganggap urang ka Allah naon teu mampu, ada urang mah jiga sebar ka jogi mah kapalang edan entong, kapalang edan entong. Nah, kudu kumaha atuh carana? Wa ikhraju min dalika, sedengkeun ari ngaluarkeun Allah nyelamatkeun jelema tina dikuasai ku syahwat, nyelamatkeun jelema tina goblak jeung teh eling, itu bagian tina qadirna Allah. Bagian tina kawasan Allah teh kawasan ngarubah jelema teh kawasan. Kawasan apa? Kawasan. Aya jeung sing urang nyawa teh modalna kudu latih teh. Nyawa urang nyawa modalna. Lamun geus nyawa modalna kudu nyawa batina. Nyawa teh modal. Nyawa urang geus eta bageula jadi kitu jadi kieu nya naon teh kan subhanallah. Pada panggil nyawa tika peuting urang busuk. Tika subuh teh salat aya jadi kitu nya. Aliran naon teh? Aliran salat eta teh kitu. Gampang ka Allah mah ngarobah. Mata urang kudu lamun keur taat kudu syukur ka Allah. Bisi dibelokkeun kana maksiat. Lamun keur taat kudu syukur. Bisa berjamaah syukuran kurang, bisa tahajud syukuran kurang. Lalu kurang bermaksiat gancangan tobat ke Allah jeung teu resep kana maksiat. Ya Allah, aku melakukan maksiat ini bukan menentang siksa-Mu ya Allah, dan bukan menganggap remeh akan agama ya Allah, tapi ieu teu kuat ku syahwat Gusti. Maka lamun jelema ngalakukeun maksiat datang tina syahwat teu kuat kujubar we aya harapan diterima ka Allah tobatna. Tapi lamun jelema ngalakukeun maksiat datang tina kibir lah dosa sakieu komo Firaun mah. Nganggap lumayan. Ari kieu tobatna layur jatuh produk teu aya harapan untuk diampuni oleh Allah. Salat mana teu tobat. Nganggap lumayan dengan dosa. Mata kurang beres salat istighfar. Alhamdulillah Gusti. Abi salat istighfar Gusti, abi salat tecan eling bede Gusti. Tetepkeun abi salat berjamaah tahajud, tetepkeun tahajudna syukuran urang alhamdulillah bisa tahajud. Lain kekuatan abi Gusti teh. Da bisa we kamari eling ayeuna. Teh si mukminan yusbika biran kamari iman, sore-sore kubur bisa wae Allah. Tutup lobang kali. Bang jelema teh kitu kamari teh eling ayeuna eling kamari ngan mudah-mudahan mahot keunang cenah. Keur eling mata lamun hayang moal keur eling sibukeun dina eling. Sibukeun dina eling. Panoga ngaji teu gah teh. Bukan ngaji sana ngaji cenah teu gah coba gah. Boga we anu teh baca tapi aing geus wisan kieu piraku we. Paksa. Boga ngaji? Boga ngaji teu boga. Tapi aing geus ngaji geunah. Sana bingung enak. Teu bingung ke keluar bingung deui meureun. Geunah keur ngaji mah. Ciri rahmat Allah datang. Boga. Boga ngaji teh? Boga. Sok tabak. Ini bukan kejadian yang dikarang-karang. Payang bagi maka mesti ke jelema dikungkung ku syahwat. Maka mesti jelema dikuasai ku nafsu. Maka mesti jelema nu keur dikuasai ke goplah teh eling ka Allah. Payang bagi lahu ayyak sida baba maulah billati. Maka dia harus sering mengetuk pintu Allah. Bahasa mengetuk macam mana? Datang ke pintu Allah dengan kata-kata astagfirullah. Minang cerik peuyeun Allah minang cerik ya Allah abi teh jelema teh eling Gusti abi teh. Udang subuh ge susah Gusti abi teh. Berjamaah susah gitu. Hoyong
berjamaah cara batur teh hoyong tahajud di buku satu teh hoyong istiqomah baca Quran 3 poe tamat teh hoyong abi teh iman borong 3 poe abi samuran kita tamat-tamat satahun kita tamat-tamat hoyong cari ketuk pintu Allah kudu minang cari lagi berapa teh ari entong gitu terus ke kudu tidak Allah mah gampang ngarubah jama teh jadi eling gampang ngarubah jama baragajo jadi sore gampang begitu dianggap asing gampang kudu minang cari pengetuk pintu Allah bil dzillati wal iftiqar dengan ngerasa hina bin Allah ngerasa fakir bin Allah rawesan bin Allah ketuk pintu Allah terus-terusan diberang ketuk tipeting ketuk ya Allah kami banyak dosa ya Allah abi can ikhlas Gusti mudah jelema diikhlasin Allah ketuk pintu Allah supaya ikhlas udah can ikhlas lagi can sana pernah ikhlas saya surat ketuk minang ke Allah tos sholat cerik di ka Allah tos ngaji cerik di ka Allah tipeting cerik di ka Allah fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il laili fasabbih atrafan nahari la'allaka tong dianggap asing sanajan ngomong urang enak geus cuet ka hareup geus deukeut geus bau kuburan urang teh pira korek teh balik ka Allah gancangan petuk kitu Allah mungkin urang keur nyucungkeun astagfirullah dicabut nyawa di dinya minang tong enggak mustahil gampang ka Allah ingatkan dosa satu persatu baheula ingatkan supaya gancang jadi kumaha mun diampuni ka Allah jadi pintu Allah datang pintu Allah datang diketuk dibitilati dengan ngerasa hina wal iftiqar ngerasa butuh jadi fakir lamun terus-terusan aya urang lamun aya jelema bawel kayak di jelema ceurik jelema beunghar urang minang datang teu dibere deui Pak jelema teh beunghar boga beberapa leut boga beberapa budak urang minta ke Allah Subhanahu wa taala minta kana beunghar tadi assalamualaikum Pak minta abdi mah samangkok bebas diusir misalkan mungkin Pak cerik wae datang dicerik orang minta biasa mangkok minang cerik pasti dibere lamun cuma satuas na jelema lamun minang cerik minta samangkok ke samangkok naon beratna Allah ngampurakan dosa urang naon beratna Allah ngarobah urang minang ketok ka Allah tiba-tiba dibeuting naon beratna jeung naon haresna jeung naon halanganna bapak ngarobah ka urang tapi urangna teu daek ngagidikeun pintu Allah subhanahu bidillati coba datang ke pintu rahmat Allah ketuk urang dengan istighfar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta minang ucapkan eta minang ya Allah rabbah diri abi Allah alidoli bi Allah dengan tetesan air mata minang jeung berangin beuting red urang ka anak geus geledek red buka hijau segala pirang balik kieu bae hirup teh enak urang teh keur batur keur saranya grek teh urang nyegrupeun Allah SWT ketuk deui Allah ngatepan mah urang oh Allah teh rahim mah deudeuh kapan arek kembali engkau tong hari ganing maneh boga dosa leutik satungkeun bumi dosa maneh naon berarti aing ngampura ka maneh bidillati dengan ngarasa hina kepada Allah tapi kudu minang datang deui bahkan aya jelema Pak saking murahna ampunan Allah SWT aya jelema tong lagi babaraha ya sonam aya sonam teh tapeko ya sonam tapeko patorek ya sonam tapeko ya sonam nganti preset ya soman langsung cek Allah labbaik aya naon hambaku cek malaikat Gusti di mah terpleset tadinya sonam ya soman Gusti Allah ya soman Allah malaikat naon bedana aing ditapekong lamun dijawab ku aing mana nyebutkeun sonam tapekong patorek aing mah palesa bilisan lain tapekong lain pangeran torek aing mah labbaik aya abdi aya naon abdi bari geus peleset cek Allah aya naon komo urang anu asli datang ka Allah aya naon naon berarti itu jelema ya sonam tapekong sonam teh tapekong pasti bisa ngajawab torek tapekong tapi ketika terpleset ya sobat langsung Allah kumaha cenah labbaik aya naon hambaku cek malaikat Gusti terpleset ting aja naon beda aing tapekong terjawab aing ari urang komo ngapoe ka Allah ya soman terus ngadua ka Allah naon berat ngaroba naon berat ngaroba ka urang sareng dipakteri ngan urang kudu aya datang kana pintu rahmat Allah insyaallah datang tiba-tiba di pintu mata kudu
kudu minang urang betul pinta Allah munajat di penting mana coba saya jelema anu istiqomah maca tiap pada sholat Allahumma inna maghfirataka arja min amali wa inna rahmataka awsa'u min dhanbi Allahumma innam akun ahlan an atlugha rahmatak fa rahmatuka ahlun an ablughani li annaha wasi'at kulla syai. Bisa dibaca teh tiap pada salat anu minang dijajakeungan poho deui. Aya teh timo ya. Paman minang ngaji nagingan poho deui. Allahumma inna maghfirataka ya Allah. Sungguh ampunanmu arja min amali. Inna maghfirataka arja min amali. Sesungguhnya ampunanmu lebih aku harapkan daripada amalku. Wa inna rahmataka dan sesungguhnya rahmatmu ausa'u min darbi lebih lega Gusti rahmat Gusti tibatan dosa abdi lega agung tapi rahmat Gusti lebih agung lebih lega tibatan dosa abdi rahmat Gusti lebih lega. Ya Allah illam akun an ablugha rahmataka ya Allah seandainya aku bukan ahlinya dan tidak pantas untuk meraih rahmatmu rahmatuka ahlun an tablughani sedangkan rahmatmu pantas untuk datang kepadaku. Kenapa? Di annaha wasi'at kulli syai sebab rahmat Gusti menjangkau nepi ka segala perkara di antara abdi teh syai Gusti. Minang ngadoang eta jangan sampai nganggap Allah moal bisa atau Allah piraku rek ngarobah urang. Pan di dia nu ngariung ge bakal menterang ngajinya. Terang ngaji enak kesan ngaji urang teh genah ngaji teh gitu. Bahkan aya jelema tukang bobok, tukang tarpa gampang dirobah ku jelema. Bang udah bagus kan? Allah, aya jelema di Sudan, tukang pejit di Jababan. Pareman besar, Pak. Pareman besar maksudnya. Oh, tukang bobok, tukang tahu padat awak nage. Dari mana pareman itu tuan yang deket boro-boro ngajak kana soal. Sieun ditampiling. Aya jelema urang Arab datang. Assalamualaikum ya Habibi. Digabung bae kekasihku saudaraku, saudara di mana kakaulah? Digabung ayo digabung teh saudara soalnya neugeuh kumaha saudara. Ayo neugeuh kumaha saudara aja kan. Padi saudara di mana? Ente dina hati aya la ilaha illallah Muhammad rasulullah innamal mu'minuna saudara. Patahan mengenai iman jeung amal saleh tunduk begitu terus dai dengan hati lembut apa gitunya dengan kasih sayang begitu terus. Tapi memang jelema boga syahadat eta gitu. Nah, kuring kena ke masjid aya nyaritakeun iman jeung amal saleh. Mangga datang ke masjid kali ikut curut cipanona. Maka ada jelema terus dakwah tiru poe di masjid deui itikaf di masjid itikaf. Ka mana eta jelema teh keluar si pareman teh. Teu kalau di masjid syawarek teh mawat keur sujud. Ini kejadian kejadian di Sudan itu. Ya mata kurang ka batu mah saya tahu beungeun tarakan toh. Mah ka jadi mereka teh alungkeun jiga nama. Ulah hiji waktu mungkin udah ubah Allah Subhanahu wa taala. Urang anu keur taat sing loba istighfar, loba kapaur bisa diserengkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mana rahmat Allah tadi kata sihir. Mata kurang kudu hati-hati. Mana kejadian aya jelema boga ismu Adam dicabut ku Allah? Itu Bal'am bin Ba'ur. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu asyaitanu fakana minal ghawin walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhad aw tatrukhu yalhad dzalika mathalul ladzina kadzdzabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ya teh cerita Bal'am bin Ba'ur itu pami boro teh boga ismu Adam ngan kusabab manehanana digoda ku majikanana nepi ka diturkurkeun agama kana dunia maka digambarkeun Allah seperti anjing maksudna. Ya suul khatimah tak kurang ngarang-ngarancang ucang-ucangan di surga mah tong wara tenang-tenang terus datang ke Allah terus ketuk di pintu rahmat Allah terus istighfar terus peta rahmat terus mudah-mudahan ku terus urang mohon kekayaan eta. Ya ulah nganggap asing urang lamun dikuat ke Allah pirang anu aya kau tong nganggap asing tong nganggap aneh tong nganggap jauheun lamun urang arek ka Allah piraku
Allah yang kalau kurang geus bangsa kieu urang balokot ku dosa geus jelema teh eling geus lain makomna urang geus kapala entong sanajan ngarang-ngarang enak pasar keneh tetep berharap ke Allah Subhanahu wa taala. Qul ya ibadiyalladzina amanu qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Katakanlah qul ya ibadalladzina asrafu, katakan kepada Muhammad, hei sakabeh jalma-jalma geus bobolokot ku dosa teh eling, la taqnatu min rahmatillah, aranya kami ulah putus asa ti rahmat Allah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Kabeh kitu sama lamun daek tobat mah dihambar usaha, innahu huwal ghafurur. Allah mah lautan hampura makanya naon alasanna naon halanganna ka Allah dari hampura ka jelema. Tah maka mesti urang kudu husnudon, ulah ngarep asing. Allah mampu ngarep urang, tapi urang sambil berdoa, sambil berusaha. Da innallaha ala kulli syai'in qadir. Urang kudu mineng payambali ayak sida baba maula, kudu mineng datang kana pintu rahmat Allah dengan istighfar, dengan munajat, dengan istighfar, dengan munajat, dengan amal saleh bidillati, ulah dengan kanan ujug-ujug sombong, ngerasa hina pen Allah, ngerasa butuh rahmat Allah. Panasahu lamun terus-terusan ngetuk pintu rahmat Allah, mudah-mudahan satu saat yusahilu alaihi anu kurang dianggap asing, nu dianggap sulit pira Allah robah teh mungkin ku Allah dirobah dengan semudah mungkin ada jelema tina goblok karena taat ka Allah Subhanahu wa taala. Fihi mastaqrabahu, bahkan dibuktikan kalau dianggap asing dan dimudahkan ke Allah. Waliya'tabil, ini kita ambil contoh saja bil hikayat, minang hikayat terdengar kurang anu diambil di para sahabat atau di para tabi'in nu dina awal-awal nabi bidiyatihim azzallah, dina awal-awal nama aduh loba kasalahan, loba dosa, wa waqa'at minhum qabla tawib, bahkan meh tobat malah habat loba poho ka Allah, fatadarakamullah, maka dina ujung-ujungna dikejar ku rahmat Allah bilutfi, dengan kasih sayang Allah, wa aslaha amalum, bahkan diomean amat teu cereuh jadi bener ku Allah dina ujung-ujungna mana, wa saffa, bahkan dibersihkan hatina ku Allah, bahkan jadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mana Fudail bin Iyad, naon cenah Fudail bin Iyad teh garong Pak kuntong torik lamun jelema riwayat aya ka di Fudail bin Iyad, bahkan dina hiji keterangan urang tembak udah libatin tembak kurang ku Jampari. Mana Jampari na eta tadi qul ya ibadiyalladzina asrafu qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aya ulama kalimat kalinya udah biliat keur ngagarong gitu, ngagarong arek operasi gitu nyumput mayana ulama kalinya bilang tembak udah biliat cenah ditembakkan ku naon bedil ku aya ieu qul ya ibadiyalladzina asrafu qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Jeung arti ieu bener-bener bahasa Bandung lagi bener ngarti kana bahasa Arab bener jadinya jeger ditembak keheuna kana marasna Pak langsung jeger tobat ka sementara nepi ka jadi ulama besar ka terkenal udah biat ditembak gitu pandangan aya saadi Pak udah biat pernah kutuatir ka bega gitu, tapi di rumah Allah misalnya ditobatan geus patadawar Allah Subhanahu wa taala wa aslah amalahum, bahkan ku Allah Subhanahu wa taala aya mah dina hikayatnya ting jadi bega ting teu eta teh nya ngan dina hikayat kitu nu salah dihampura dengan Allah nya kan kitu we dina hikayat mah dibereskeun ku Allah safah malau dibersihkeun kayaan hatena ku Allah seperti Fudail bin ya aya Allah beberapa dukata kan keterangan seperti kitu. Bahkan Zadat itu lama tukang dangdut Pak. Tuh nantilah tukang dangdut Pak sok sarene kali bener gitu. Aya Ibnu Mas'ud ngaliwat kalinya keur nyanyi we sorak genah Zadat. Sorak genah. Tapi ulama mah ngomongna babari saeutik bro. Eta sorak sakitu alusna lamun keur Quran mana teh gindingna. Kadenge ka ditu nyampaikeun salah teh nyarita teh
Ibnu Mas'ud itu sahabat Rasul ngegembok langsung lewas tobat tidak ada dangdut aja ada dangdut dari kemarin tidak nyanyi langsung jadi perawi hadis jadi murid Ibnu Mas'ud Pak. Gampang kalau gampang Pak. Namun akhirnya berkata kita sholat halus cing atau berbaca Quran saya teh berarti mayo kau orang dasar lah gitu badannya terobah atau benar keikhlasan Nabi. Tapi gampang dirobah? Gampang mungkin kuno saja makan mungkin ku omongan ulama mungkin ku selalu tobat bisa kan sekali-kali waktu baru segitu juga langsung tobat. Itu kita tema ayat tadi bejakeun wajib kajama-jama nu bobolokot ku dosa ulah putus asa rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba semua dosa rek tobat dah udah ka Allah langsung tobat putih biar dirobah Allah jadi perawi di ulama besar wali Allah Subhanahu wa taala. Tapi gampang Allah komode urang meureunnya asal daek naon tah daek tobat tong sugudon ka saha tong nganggap haresek tong nganggap asing lamun Allah aya karba urang kasar urang mineng ngetuk pintu rahmat Allah tibeuna nu paling pokok mineng ngetuk rahmat Allah waktu sahur setengah 4 waktu sahur mineng nyurjukeun cipanon basana sebab ditinggali ku urang tatangkalan oke waktu sahur tipe-tipe ngaluarkeun remis careui ka Allah Subhanahu wa taala ayeuna telah hadir jadi nanti itu careui ka Allah Subhanahu wa taala kudu ngujurkeun cipanon tatangkalan bangsa dibeulinya teu ujarkeun cabak par careui ka Allah Subhanahu wa taala cerdas bae subhanallah wa bihamdihi subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.